Cek aing ge madang teh kabener. Kaseubeuh. Barang hakan teh kudu nu halal. Ulah sagala dihakanan. Jalma mah tong boro beutina tangkal lage dituaran. Leuweung dihakan, gunung dihakan, aspal dihakan, jalana oge dihakan, aspal ge jeung drem-dremna dihakan. Jalma mah geh matak madang kabener madang kaseubeuh kawareg. Barang hakan teh kudu nu alus, kudu nu halal. Bangunan dihakan, sagala dihakan, mobil dinas dihakan, duit ge dihakanan. Batur mah tah jalma ngaranna. Madang nyaneh, kabener madang geura cek aing ge. Madangna kabener kaseubeuh.